Sampurasun, pemirsa nuripi asih ku pangeran, kumaha damang, pamugi urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Puji Gusti urang tiasa ditepangkeun deui dina acara nu maneh nyaeta gentra kahuripan. Simkuring ngaraos bingah margi tiasa nepangan para wargi sadaya deui. Pamirsa, tepangan anu tos kalangkung perkawis nikah pirak teh nyasakeun kapanasaran atuh gentra kahuripan dina danget ieu sejak medar deui perkawis nikah pirak eta. Namung sate acana mangga atuh urang tampi heula kidung rohani anu bade midang. Para wargi,
Pamugi gedung rohani tadi tiasa ngajantenkeun panglipur kalbu pangbeberah mana utamina ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Mangga atuh supados teu nyangkolong kana waktos, urang tepangan wae Pak Pur, haturan Pak Pur Wilujeng Sumping. Tenuhun Ibu. Kumaha daramang ieu teh sadayana oge? Sae bujeng Gusti ya kan. Masih kana aya di sarangan ku Ibu Desi, Pak Jajat sarang Kang Tanto, laras satu nuhun ku kasumpingan anak. Mangga atuh ieu Pak, masih keneh nyesakeun ieu teh Bu Desi nu kamari teh tepangan kamari perkawis perkawis nikah pirak ieu. Mangga atuh saha nu bade naroseun. Abdi ieu teh beuda kumaha panasaran abdi teh kan diemutan ku abdi kitu nya janten anu nikah hoyong bagja kitu nya. Anu pirak kirang bagja. Janten eta teh ai pamendak abdi mah kieu Pak, panginten eta teh kabagjaan teh kedah dijagi leres henteu. Leres pisan. Leres pisan upaminu nikah henteu hoyong bagja mah ulah nikah. Janten kumaha ge hoyong bagja panginten nikah. Tatosna nikah sabaraha waktos anjeunna pirak kumargi panginten dina waktos pirak emutanana langkung bagja. Begini karena tu bagja. Janten dua nana alasanana kange bagja. Padahal numutkeun pangalaman, sarang catatan, numutkeun data gitu. Jalmi nu tos pirak teu aya buktos atanapi henteu aya jaminan upami nikah deui moal pirak deui. Gitu. Teu aya jaminan. Leres. Janten malih tos aya pangalaman. Kosong remen gitu. Saleresna dina waktos nikah urang kedah ngemut yen kedah kabagjaan teh kedah diwangun, kedah dijagi supados ieu tiasa ngawangun hiji kasatiaan malih mah kabagjaan sanes mung kangge dua jalmi anu nikah tapi oge kangge palaputra anu bakal dilahirkeun dina wujud kulawarga enggal eta. Janten oge kangge kapayuna masihan conto kala kaputra-putrana yen hubungan anu endah antawis ibu ramana tiasa ngajantenkeun hiji model kangge putra-putrana dina ngawangun kulawargi. Oke. Tah upami aya perkawis-perkawis anu kirang cocok, kirang saluyu sanes kaputusanana pirak saluyukeun. Upami aya kalepat hampura. Nah waktos di hampura tangtos anu bindamal kalepatanana ulah mindo. Kedah leres-leres tobat kumargi aya katalian parantos dihijikeun cobi urang awas deui ayat anu kamari. Anu kamari teh apa? Dina Matius 18. Matius 18 ayat ngawitan ayat 4 cobi awas deui ku Ibu. Waler Yesus naha aranjeun can maca kitab suci anu nyebatkeun yen waktu kalik mimiti ngadamel manusia ngadamelna teh lalaki jeung awewe jeung Allah nimbalan. Ku hal eta lalaki bakal ninggalkeun indung bapakna tuluy ngahiji jeung pamajikanana sarta dua nana jadi satunggal. Ku sabab kitu dua nana geus lain dua deui tapi hiji. Kulantaran kitu anu geus dihijikeun ku Allah teu meunang dipisahkeun ku manusia. Upitos dihijikeun ku Gusti, diwidian ngahiji ku Gusti. Janten ieu kedah dicaji, kedah didama-dama, kedah diajenan, kumargi kitu urang kedah nyaluyukeun diri. Kumargi tos satunggal sanes hiji deui upami dipisahkeun sakedahna ya. Hal anu henteu leres. Aya hal anu tiasa nyumpingkeun kanyeri. Tiasa janten upami perangko dihijikeun sareng amplopna tos ngahiji leres-leres ngahiji dibuka ya soek. Tah oge pangalaman anu kedah diemut. Jantang tos aya kanyeri, aya pangalaman anu henteu tiasa hilap. Saleresna kedah disaluyukeun, perkawis-perkawis anu henteu saeuleu disaluyukeun. Kumargi kumargi kitu supados aya kasayagian saling ngahampura, saling ngagengkeun mana yen anu panginten kabiasaan-kabiasaan anu kawitna teh acan kaemut nya ayeuna teh kantun saluyukeun dua nana kedah saling emutan. Panginten ulah kitu panginten lakung sae kieu cariosna ulah teugeug bari jeung gebrag meja panginten tapi supados contohna panginten
upami dinawak hiji waktu tuangin asin teing tu kedah dia balikkan meja anak tapi panginten cariuskan panginten cariuskan upami uyahna dikirangan tangkas lah tu rawas bijaksana gitu kedah nyariusna asin teing ayang kawin deh umi dikirangan uyahna wah tangkas lah tu rawas jantan kedah ayak kasayagian silih ajenan upami tuanginan rawas puji. Puji. Ah, cobi. Pas sudah jatuh puji. Aduh, ieu teh tuangun nu raos. Tang tos si ibu seneng. Mohon. Masak dulu. Masak lagi rido. Janten kedah aya kasayagian, ulah dugikeun pasangan urang dipuji teh ku tatanggi. Bahaya tah. Mohon. Kedah umi dipuji ku tatanggi, kedah dipayunan ku urang. Ah, kitu kali payunan heula ku urang. Maksudna naon? Ya upami umi dipuji ku tatanggi anjeunna, janten hoyong dipuji ku tetangi teras jatung-tung nanti ente sehat kedah ku pasangan nana kedah ku pasangan upami katinggal na panginten dangdanan nana rapi aduh si ibu jenten gelis dinten iya atau si bapak pak nambihan ngora cenah gitu jenten silih ajenan seperti itu iya ngajagi supados kabagjaan tiasa teras langgeng yang istilah asing nama keharmonisan gitu mohon kerana diwujudkan kasayagian dua pihak laras jantan upami gitu mah wangawangun kulawargi teh kedah nusa iman ya pak supados dadasarna sami laras pisan laras pisan laki rabi panggil laras pisan kumargi upami teh sa iman dina waktos aya masalah milarian jalan kangge ngareng seken eta masalah tangtos kedah aya padoman upami padomana benten sesah tapi upami padomana sami janten laku gampil sanes nah sapertos naon wae oge upami dadasarna henteu sami janten anu hiji hoyong ngangge dadasar anu di cepeng ku anjeunna saur nu ieu eta mah dadasar maneh dadasar urang menu ieu cenah kitu janten anu henteu saluyu dadasarna anu benten tapi upami dadasarna sami imana sami ka Gusti padomana ngalakungan pangandi ka Gusti janten sagala pipi aya masalah milarian dina pangandi ka Gusti kitu oge langkung sae deui dina waktos laki rabi kedah aya kaputusan ngaos pangandi ka Gusti sasarengan unggal dinten janten unggal dinten pangandi ka Gusti anu jantan padoman dina kahirupanana ngadoa sasarengan ngawangun hiji ibadah kulawargi sasarengan dugikeun dina waktos putra-putra di tampi kumargi berkah ti Gusti para putra oge ngiring ngaos pangandika Gusti unggal dinten janten aya ibadah kulawargi karena ibadah kulawargi ieu ngawangun kasaluyuan ngawangun dadasar ngawangun hiji kaimanan anu sami nyaeta tina pangandika Gusti upami aya masalah tangtos dipilarian tina pangandika Gusti dadasar dina pangandika Gusti dadasarna sami janten duanana tiasa tobat duanana tiasa nyaluyukeun manah deui duanana tiasa aya kasayagian saling ngahampura pendeknya lepat tangtos aya wae panginten hal anu henteu nyugemakeun kana manahna contohna sapertos tadi naha hiji waktos panginten tuangeun asin teuing atanapi panginten masakna seueur teuing janten panginten tiasna sanggupkeun ieu masak loba-loba teuing jadi we kapiceunan hambur ieu teh kitu sagarupi panginten tiasna nyarios langkung sae cik upami sanes waktos panginten masakna ulah seueur teuing ngarah teu kapiceun kitu tiasna ulah hambur pisan kieu-kieu langkung panginten sat samangkok atau lebih setengah mangkok tapi jantan pas saya upami di emut patali sarang kulawargi langkung panginten langkung utami tibatan setengah mangkok tuangan ulah dugikan gara-gara setengah mangkok tuangan hubungan laki rabi jantan rungkad ulah dugikan gitu kaimut nah upami ditinggal dina waragad na hungkul patali sarang waragad pesta nikahnya langkung awis tibatan setengah mangkok. Eta tuangan. Ulah dugikeun ku hal sepele, ieu anu ageung tiasa janten rungkad. Tah ieu sadayana kedah didadasaran ku emutan anu sami. Dua nana nalungtik pangandika Gusti, dua nana ngawangun iman di lebet Gusti.
malih mah tadi sami-sami kaungan ibadah kulawargi ieu hal anu endah supados urang teras ngeunteung teras langkung caket ka Gusti urang tiasa ngemutan yen di mana wae oge urang teu kabengbat kunu sanes kumagi sering masalah pirak kajantananana kumagi timuru timuru kitu panginten pamegetna saurna teh jiga nama panginten naksir sekretarisna atana pinaon panginten caroge maneh cenah teteleponan wae jeung batur sakola kapungkurnya kitu kecurigaan saur jaman ayeuna nya kitu ya. Langkung saya muka sadayana dicarioskeun dina waktos ngarengsekeun masalah langkung saya duaan upami duaan henteu tiasa ngarengsekeun masalah pilarian kapungkur saha nu ngaberkahanna. Dina waktos diberkahan tangtos dipasihan dadasar di emutan patali dadasar aya bejanganna ayeuna urang sasarangan sumping deui ka anjeunna ngarengsekeun upami peryogi disebatkeun mediator pilarian jalmi anu tiasa leres-leres masihan piwuruk anu endah anu tiasa ngajagi rahasia sanes nguar-nguar kanu sanes kanu teu peryogi janten urang kaungan manah anu endah kangge ngarengsekeun ieu masalah. Mun Pak upami upamina abdi mika bogoh sanes abdi atur tantowe nu anunya tantow mika bogoh ka atanapi bogoh atanapi di pika bogoh ku nu jalmi anu teu saiman itu. Nah lepat abdi upami ngutamikeun nikah janten ngorbankeun iman abdi ka Gusti Yesus itu. Mohon. Leres-leres. Panginten tiasa janten ninggal aya kajantenan-kajantenan seperti itu. Dugikeun ka patarosan. Tiasa didugikeun. Tangtos ieu kedah waspada. Kumargi upami nikah anu teu saiman. Mohon. Ada aya kasayagian ngiring pedah ku nikah tapi teu acan ngalenyepan dadasar kangge pernikahan anak tiasa janten ieu nikah ieu dadasarna kirangkia mung panginten kataji katarik kumargi mung kaayaan fisik secara fisik kungkul tapi saleresna tadi tos dipedar nikah anu kiat kedah dadasarna upami dadasarna henteu sami sanaos disamikeun kangge supados tiasa nikah hungkul saleresna eta rada rapuh. Upami ngai basa deungeun mah aya resikona. Tiasa janten eta resikona tiasa janten ageung kitu. Kumargi kitu langkung saya dilenyepan sing endah piraku urang tiasa ngagadekeun iman. Kumargi iman patali sareng Gusti, patali sareng kahirupan, patali sareng anu kagungan hirup, patali sareng urang gumantung ka mantana kangge kapriyogian kecekapan diri urang. Sanes dirasa sagrupi. Komode ditalikeun sareng kapastian kasalametan anu tos disaegikeun ngalangkungan iman ka Gusti Yesus Kristus kangge pijagaeun. Kumargi nikah sebatkeun 5 tahun, 10 tahun, aya nu dugikeun ka 25 tahun, 50 tahun, tapi dibandingkan sareng kaabadian, tangtos 50 tahun tetep wae sakedik dibandingkan sareng kaabadian. Alam langgeng panjang langgengan kitu. Padahal percantan ka Gusti patali sareng ka langgengan. Upami aya anu sayagi ngantunkeun iman ka Gusti kumargi hoyong nikah kana teu saiman atanapi disuhunkeun bade ditikah kunu henteu saiman ieu hartosna saolah-olah kabagjaan pangutamina nikah sanes hubungan sareng Gusti padahal nikah ieu upami teu disarangan ku Gusti kabagjaan teu acan tangtos tiasa kawujud. Nah kumargi kitu urang kedah tinggal langkung utami dina pangandika Gusti seueur jalmi anu dugikeun ka kersa dikaniaya malih mah kersa anjeuna dugikeun ka tiwas kumargi nyepeng iman anu leres ka Gusti piraku pedah bogoh wae iman bade digadekeun ya ieu kedah diemut langkung utami. Nah anjeuna ngaraos ieu kaimanan ka Gusti
berkah ti Gusti, sih kurnia kaselamatan ti Gusti, henteu atana pikiran di ajenan, dugikeun ka anjeunna, ngagadekeun ngalangkungan iman gitu. Yang ngagadekeun iman kumargi nikah. Cobi urang tinggal geradina Ibrani, dina kitab Ibrani sababaraha contoh jami anu nyepeng iman dugikeun ka anjeunna ngalaman pangalaman-pangalaman anu kirang raos. Tapi anjeunna tetep nyepeng imanna. Ibrani 11 ngawitan ayat 34 pangawaskeun dugi ka ayat 40 cobi. Ibrani 11 ayat 36 dugi ka 40 mohon. Anu unggalna aya anu dihihina dirangketan ku cameti dibarogod ku rante tuluy diasupkeun ka panjara. Aya anu dibaledogan ku batu nepi ka tiwas. Aya anu awakna dibeulah dua ku ragaji. Aya anu diteuk-teuk ku pedang. Aya anu kajenteing utrak atrok jeung marake kulit domba atawa kulit embe balangsak dikaniaya diteungteinganan. Dunya ieu henteu layak keur aranjeunna. Kawas kaum pangungsi kadungsang-dungsang di gurun keusik di pasir-pasir hirupna di guha-guha atawa dina gorowong-gorowong taneuh. Aranjeunna kuat nandangan eta sakabeh ku karana percaya. Tapi aranjeunna henteu kungsi nampa hal anu janjikeun ku Allah tea. Sabab Allah geus nyayagikeun anu leuwih utama pikeun urang. Maksad Allah aranjeunna bisa disampurnakeun ngan lamun geus ngahiji jeung urang. Tah, kitu sanes. Ieu hiji contoh jalmi-jalmi sagolongan jalmi anu kersa nandangan kasangsaraan kapiceun kausir dikaniaya dugikeun ka anjeunna oge desa sanggemkeun dieu kadungsang-dungsang di gurun keusik milarian kangepi padumukeun kumargi pangeten diusir margi iman. Tah, ieu hartosna jalmi-jalmi anu kagungan kayakinan kiat dien kahirupan utamina nyaeta iman sareng Gusti. Nah, urang dina ngabangun kulawargi ulah dugikeun ka nganomber duakeun iman. Mohon. Kadah nomor hiji nomor iman. Janten milarian jodo anu saiman oge, anu saiman supados tiasa ngawujudkeun kabagjaan. Mohon. Janten utami urang caketeula sareng Gusti. Nyuhunkeun ka Gusti, nyuhunkeun panuyun kabijaksanaan supados urang tiasa ditepangkeun sareng pi jodoeun urang. Nah, masa iman kayak kamulian Gusti. Utamina ieu kanggo Kangkang ya. Hormat urang pangkatan. Mun Bapak ieu panginten waktos ieu tetes teu ngawidian. Panginten saha nu terang ke urang tepangan anu kapayun tiasa medar deui perkawis nikah pirak ieu. Mugi-mugi teu aya nu pirak. Ngulah Pak, nu nikah dinu dadasar iman kedah kiat. Pemirsa dina paguneman danget ieu tiasa dicindekeun yen nu laki rabi teh kedah janten model kanggo turunanana adu bade ngawangun laki rabi. Dadasar nu utami dina laki rabi teh kedah saiman, kedah ngawangun iman ka Gusti Yesus, kedah sasarengan ngawangun ibadah kulawarga, sasarengan ngaos kitab suci. Iman teh hubunganana ka Gusti Yesus. Atuh tangtos urang kedah ngutamikeun iman dina sagala rupina, utamina oge dinu milari pasangan hirup kanggo urang. Mung sakitu anu tiasa didugikeun dina paguneman danget ieu. Upami pamirsa aya patarosan perkawis nikah pirak ieu, di layar kacana sewang-sewangan aya nomor anu tiasa dihubungi atanapi tiasa ngalangkungan www.mekarasih.org. Pamugi tepangan urang dina danget ieu ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Atuh sate acana abdi rombongan ieu bade amit mundur sakali dinyekeun Ibu Desi mungkas di dieu. Nun ama anu aya di sawarga anu disembah ku sim abdi sadayana di lebet nami Gusti Yesus Kristus. Hatur nuhun Gusti, mugia Gusti ngaberkahan ka sadayana pala putra Gusti anu bade milarian pasangan anu tos aya rencana kanggo nikah. Mugia Gusti ngaberkahan aranjeunanana supados dipendakeun sareng pasanganana anu saiman, anu ngutamikeun iman ka Gusti. Hatur nuhun Gusti Yesus, dilebet nami Gusti Yesus, abdi sadayana neneda sareng ngadoa.
Amin. Amin. Hatur nuhun sedayana. Hatur nuhun.